Sirawing Nitis. Sorot Panon Rasanti alias Munarsi, sakapeung galak gular giler, galak mataksieun anu borangan, sakapeung deui ciga anu melong kosong, arang ngiceup seperti jalma biasa, kitu nate lantaran aya dina pangaruhna Nini Karimun Sakti. Dongeng Sunda Romansilan ngajujut laku mapai rundayan carita hiji jajaka katurunan Jawara Sunda. Sirawing Nitis. Sanca dawuk cengkat nangtung muterkeun paneuteup kasabudeureun eta patempatan, narik napas panjang bari ngagerendeng ngomong sorangan. Di mana aing bisa manggihan si topeng mayitnya? Sanajan bener arwah panasaran kibuyut ireng anu sumanding geus mere pituduh mangsa diri aing ngayakinkeun ilmu, tapi tetep nu ngaran si topeng mayit cenah boga ilmu anu luar biasa. Kadinya aing kudu guru ilmu. Ku cara kitu kakara bisa malaskan nyeri ka Sirawing. Sirawing Nitis digarap Kumang Inoy, naskah Yasana Yat R, pangreka jeung panyeup sora Udi Gibran, dibaturan Kukang Awe, teknik jeung editing garapan Nopan Cahya Lagawa, dibaturan Kukang Ence, pangjejer gawe Muhammad Ismail Haufansa. Bah Johar ungut-ungutan bari telila terus nyarita deui. Nya nuhun atuh ari kitu Manyimas. Ari Abah mah hayang yakin we nu matak nalek oge. Danya kitu ketang kangaranan keur apes mah aya be cocoba teh. Nya, keun we. Pokona mah sing sabar kudu tabah dina nying hareupan cobaan. Nya. Nyalin kitu ambu. Atunya kudu tabah ajang sabar. Sabab lamun tadi barengan ku tabah ajang sabar mah di mana dicoba sok rajan aral subaha. Sedangkeun anu nyorang kahirupan moal bisa ngasalawasna aya dina kabagjaan. Ayu manganti ungeuk asar da ngemplong hatena. Sabab sanajan can bisa dipastikeun ngeunaan mampu jeung henteu Bah Johar ngubaran jajaka buah hatena. Tapi kangaranan anu mariksana tabib mah tangtu be saeutik gedena bakal aya bong bolongan. Kitu ceuk pikirna Ayu Manganti dina waktu harita. Kadenge harita Ayu Manganti nyarita deui. Kinten-kintena nati asa kitu muhun pun lanceuk di uningaan ayeuna ku Abah. Maksad teh margi kaayaan pun lanceuk tambi repot bah. Sareng pika salempangeun kaayaanna teh. Pak Adung bisa ngarti kana perasaan Ayu Manganti dina waktu harita. Nu matak manehna milu ngarojong kan omongan Ayu Manganti. Nya ieu mah sejamerdih we ka Abah di dieu bah.
nyare kasahat deui atuh muntang akal menta tulung ari sanes ka di dieu mah nya maksad teh ka Abah salaku ahlina. Da memang kabandungan kaayaanana eta Jaka Sinangling teh memang pika salempangeun bah. Memeh Bah Johar ngajawab, harita ambu Johar geus miheulaan nyarita. Nyari cak ambu mah mending keneh dipariksa heula manehna supaya bisa kanyahoan kumaha kaayaan Jaka Sinangling anu sabenerna. Kang ngaranan keur tutulung mah moal make teu diidinan. Sok sanajan kudu init dina waktu penting. Sok atuh manehna burukeun tingali heula tuh ka itu. Bah Johar dina waktu harita neuteup antep ka ayu manganti bari terus ngomong deui. Kapalai Nyimas ku Abah moal ditolak. Sabab Abah bisa ngarasakeun kumaha perasaan hidup. Ngan ceuk Abah oge mudah-mudahan be ieu mah nya Abah bakal mampu ngubaranana. Teu waka bisa janji nya Abah sasanggupanan sabab ceuk Abah oge kawilang kakara ari ngubaran anu tatu di jero alatan tarung mah. Hayu atuh ayeuna mah nya urang tinggal heula be anu kudu diubaranana. Kami ini heula ye hambu. Nyanjung ka itu karunya yo Nyimas ayu manganti. Da pasti nage bingung meureunnan jeung salampang. Bah Johar tetela kawilang jalma anu ngutamakeun kana amal kahadean kasasama. Geus teu ngitung rugi sigana teh sanajan wanci peuting saperti kitu anu kuduna sare tibra tapi manehna milih init pikeun mariksa kaayaan Jaka Sinangling. Waktu Bah Johar mariksa kaayaan Jaka Sinangling kalawan imeut. Kaget anu lain dikieuna Bah Johar. Sabab Jaka Sinangling tetela kabeunangan ku kakuatan panarajang anu ngandung racun. Ngajadikeun kaayaan Jaka Sinangling nyidem tatu di jero jeung kakuatan racun. Lamun teu buru-buru ditulungan, geus bisa dipastikeun moal bisa katulungan deui jiwana. Ayu manganti, ibu jeung Bapak Adung katingali sarua pada neuteup ka Bah Johar anu keur ngabagikeun paneteupna bari jeung narik napas panjang terus kedalisan. Waduh, nyaan berat. Parna ye kaayaan Jaka Sinangling teh Padung. Abah oge teu ngarti ieu teh bet aya panarajang anu ngandung kakuatan racun sagala rupa. Mun diantepkeun mah duh bakal ruksak ieu mah anggota badan bagian jero warugana Jaka Sinangling teh. Ibu Adung bet jadi mangsa lampangkeun harita kadenge Ibu Adung milu mairan caritaan. Jadi nate kumaha atuh Abah? Nya sok atuh asa piraku ari tabib saperti Abah mah moal poek-poekeun teuing meureunnan. Nya ngakeun be ieu mah bobot pangayon timbang taraju aya di Abah. Ayu manganti oge sarua harita kedalisan ka Bah Johar. Sakumaha nu disaurkeun ku ibu, memang kitu pisan harapan abdi oge bu. Pun lanceuk Kang Jaka Sinangling tiasa ditulungan ku salira Bah. Margi abdi tos bingung kedah ka mana sareng kedah kumaha ieu teh. Bah Johar kadenge harita kedal di lisan. Cek Abah oge bakal usaha sakuat tanaga Nyimas nya. Ngannya kitu apanan Abah teu bisa waka janji. Sababnya kitu apanan sanajan Abah oge tetep teu bisa ngabobodo diri sorangan. Sabab ngan sakadar ikhtiar nya
aya paribasa geningan urang mangan ukur bogara rancang ejeng kahayang nya laksana jeung henteu nama gumantung kanu ngresakeunana. Jadi ari engke dikersakeun kudu naon kitu teh ngresakeunana mah piraku bet henteu pulih deui saperti bihari. Nanging nembe saatosna dipareos ku Abah, kumaha kinten-kinten kaayaan pun lanceuk teh Bah. Terus terang Abah kaget Nyimas. Sabab cek Abah oge kakara ayeuna ye Abah ningali anu tatu di jero bari jeung nyidem kekuatan racun kieu mah nya. Parna kaayaanna Nyimas jeung kudu ati-ati deui Abah dina mere ubarna. Sabab salah saeutik bisa bahaya dina cara ngubaran oge henteu cukup ku ubar. Tah Abah lain jago silat jadi teu ngarti ye kumaha ari ngagunakeun tanaga lapisan sangkan bisa marengan asupna obat supaya bener-bener bisa ngubaran. Ayu manganti ungut-ungutan kangaranan murid Nyai Windu Apsari tangtu bengarti cara ngagunakeun tanaga lapisan pikeun marengan ubar anu bakal diinumkeun ka Jaka Sinangling. Kadenge harita Jaka Sinangling kumargung lalaunan. Ampun. Ayu manganti ngareret ka Abah Johar bari terus kedalisan. Upami tiasa mah di landongan ayeuna be atuh Bah. Ngeunaan cara ngalandongan ngagunakeun tanaga lapisan abdi tiasa Bah. Kangge nyarengan landong ti Abah. Tah syukur atuh ari kitu mah. Ada puguh ari Abah mah ngan sakadar tabib Nyimas. Teu ngarti kana ilmu silat jeung tanaga lapisan. Syukur be ari Nyimas bisa mah nya. Nilikana kanyataan anu saperti kitu memang kudu buru-buru diubaran ieu mah. Bah Johar oge bisa ngarti Jaka Sinangling memang kudu buru-buru diubaran sabab kayaanana beuki ripu. Sora oge geus meh henteu kadenge. Maadung kadenge harita milu mairan caritaan deui. Ari abdi mah percaya ka Abah Johar. Komo ieu ningali kaayaan anu ripuh kitu, pastina oge moal dililakeun deui dina ngubaranana. Nya darek usaha deui atuh diubaranana jeung anu bisa nulungan. Ari lain Abah mah anu memang ahlina nya. Bah Johar nyerenge seuri bari ngabagikeun paneuteup ka pribumi jeung Ayu manganti telila terus nyarita deui. Henteu kudu ngaromong kitu. Ada Abah oge ngarti kangaranan jalma anu keur nyandangan ka nyeri saperti Jaka Sinangling. Memang kudu buru-buru diubaran. Nu matak ayeuna wayahna Nyimas Ayu manganti baturannya Abah ye nyieun ramuan meungpeung bahan piubareunana ku Abah tadi dibawa sekalian ka dieu. Engke di mana ku Abah ubar geus diinumkeun dorong ku kakuatan tanaga lapisan Ayu manganti nya. Kumaha? Ayu manganti ungeuk bari terus ngawalon. Mangga abdi ngartos Bah. Memang bagian abdi dina ngagunakeun tanaga lapisan supados landong ti Abah mampu nembus kakuatan racun anu aya di lebat badan Kang Angling. Tah nya kitu Nyimas. Ke atunya Padung Nyai Abah rek popola heula ye jeung Nyimas Ayu wayahna we nya dapurna jadi kagiri di dieu. Ayu manganti kubah Johar diajakan ka dapur rek molahkeun nyieun ramuan keur ubarna Jaka Sinangling. Kangaranan ahlina dina hal ubar-ubaran katambah dibantuan ku Ayu manganti teu kudu lila Bah Johar nyieun ubar keur Jaka Sinangling. Sanggeusna beres nyieun ubar, harita ubar teh diinumkeun ka Jaka Sinangling. Sanggeusna ubar diinumkeun, Jaka Sinangling dicekelan ku Bah Johar jeung Paadung sinadiuk bari bajuna dibuka. Ayu manganti ngantelkeun dua dampaleungeuna kana tonggong deukeut walikat Jaka Sinangling. Saterusna ngaluarkeun geteran tanaga lapisan kana dua dampaleungeuna pikeun ngadorong lajuna ubal ti Bah Johar mangsa nembus jeung ngungkulan kakuatan racun nu aya dina jero badana Jaka Sinangling. Ter
Leungeun Ayu Manganti ngageleter duanana mangsa ngagunakeun tanaga lapisanana. Tapi kajadian saterusna bener-bener mata kaget. Sabab ubar anu tadi geus diinumkeun teh kalakah kautahkeun deui. Nu leuwih kaget deui Ayu Manganti sabab jadi ngagurubuk meh ngajengkang ka tukang. Kakuatan tanaga lapisna lir upama anu balik deui ka dirina. Ayu Manganti untung gancang dina waktu harita mancuhkeun tangtunganana, jadi henteu nepikeun ngajengkang ka tukang. Ubar nu tadi diinum ngabayabah. Bah Johar gogodeg sababaraha kali narik napas panjang bari ngomong lalaunan. Waduh, nyaan berat ieu mah Nyimas. Bingung abah oge ye ningali kieu mah. Ubar kalakah balik deui. Alah kitu deui Nyimas aju tenaga lapisan bet siga anu malikan kasorangan geuningan. Bari nyusutan kesang anu renung dina tarangna, Ayu Manganti ngajawab, memang laras bah, abdi oge kaget kekuatan bet malikan kasorangan geuningan. Nah aku naon bet kieu atuh. Janten kumaha bah? Pak Adung geus teu bisa ngomong sigana teh ngan ukur neuteup ka Bah Johar. Waduh, cek abah oge ningali kieu mah abah jadi bingung. Nya bingung kudu kumaha deui ye. Kabisa jeung kemampuan urang duaan geus dihijikeun tapi hasilna kalakah kieu geuningan. Ngandung hati ieu mah lain bagian abah Nyimas dina ngubaranana. Nya geus jelas abah moal sanggup jeung moal mampu ieu mah ye. Padung, abah moal mampu ieu mah Nyimas. Antukna kabehanana jadi pada bingung ningali kaayaan tur kanyataan anu lumangsung dina waktu harita. Bah Johar jelas geus teu mampuheun deui ngubaran Jaka Sinangling, sabab sanajan sababaraha kali diubaran oge bakal tetep kitu jeung kitu kaayaanana moal aya parobahan. Ayu Manganti neuteup ka Bah Johar teteupan anu ngandung rasa kasedih tumali ejeng kagagalan dina ngubaran Jaka Sinangling buah hatena. Janten kumaha kinten-kintena numutkeun abah mun dina ngalandongan Jaka Sinangling teh bah. Nah abdi kedah ngabuceung ka Guha Legok Panamping kitu. Bah Johar dina waktu harita neuteup bari kerung ngadenge Ayu Manganti nyebutkeun Guha Legok Panamping. Abah teh kaget ngadenge disebut Guha Legok Panamping mah. Ke, naku bah kitu make jeung rek init ka Guha Legok Panamping Nyimas. Cik, jelaskeun ka abah kumaha? Abdi teh aya pituduh salaresna mah bah. Ti aki-aki anu ngangkenkeun ngaran Ki Buyut Debleng. Anjeunna ka abdi nuduhkeun upami Kang Jaka hoyong cager sabihari. Saurna teh kedah dibawa ka jero Guha Legok Panamping. Nanging anu bingung keur abdi teh henteu terang di mana lebah-lebahna eta tempat teh bah. Bah Johar silih teuteup jeung Pak Adung. Kadenge Pak Adung harita anu nyarita. Jadi kieu ieu teh bah. Aya nu pokok puguhnya can dibejakeun ka abah ngeunaan ieu Nyimas Ayu Manganti nu meunang pituduh kudu mawa Jaka Sinangling ka Guha Legok Panamping. Terus terang di halangan ku kuring satadi nama kalawan harapan abah bakal mampu ngubaran Jaka Sinangling. Ku Pak Adung dina waktu harita dijelaskeun ngeunaan kajadian anu samemehna mangsa Ayu Manganti boga tujuan rek ka Guha Legok Panamping luyu ejeng pituduhna ti Ki Buyut Debleng teh. Bah Johar unggut-unggutan. Kadenge Ayu Manganti nyarita deui. Salaresna mah abdi kaget oge ku caritaan eta aki-aki teh bah. Margi nyebutkeun si Rawing teu aya di tempat. Laras memangnya si Rawing teu aya di tempat. Nya di dinya abdi gaduh pamadegan bah. Mawa Kang Sinangling muhun Kang Angling maksad teh ka eta tempat. Mung abdi teh bingung bah. Margi abdi teh terang di mana eta tempat teh. Bah Johar neuteup ka Ayu Manganti teu lila terus nyarita. Tah,
Mun kitu mah nya kieu be atuh cek Abah mah Nyimas. Katerangan ti Ki Buyut Debleng teh mun kitu mah bener Nyimas. Jadi urang cobaan be atuh ayeuna mah nya datangan eta tempat anu disebut Guha Legok Panamping teh. Sabab geus jelas ari Abah mah sanajan bener nya oge tabib, tapi tetelan teu mampu geuningan, teu bisa dipaksakeun geus kieu kayaanna mah Nyimas. Nanging apan abdi na menyanggamkeun bah. Abdi teh teu terang di mana lebah-lebahna eta tempat. Da upami abdi tos terang mah bah, moal sieun ku sangetna. Abdi mah demi pulina deui kaayaan pun lanceuk. Keur abdi teu aya anu dipikasieun bah. Abah ngarti dina lebah dinya mah Nyimas. Henteu rek ngabibisani dina lebah dinya mah. Jeung memang rek saha deui anu bela satia lamun lain hidup. Ngan ngeunaan lebah-lebahna mah henteu kudu ngarasa bingung Nyimas. Nah, henteu kudu bingung segala rupa bah. Coba jelaskeun ka abdi bah. Maksud Abah pangna ulah ngarasa bingung teh lantaran Abah memang nyaho lebah-lebahna eta tempat. Puguh Abah memang tukang aprak tadina oge. Apal atuh tabib mah tukang aprak-aprakan neneangan keur piubareun. Ayu manganti jadi robah paromana rada hegar ngadenge yen Mbah Johar nyahoeun ngeunaan tempat anu disebut Guha Legok Panamping. Oh, janten Abah uninya ka eta tempat. Nya nuhun atuh pami kitu mah bah. Ku Pak Adung oge diwartoskeun eta tempat teh kawilang sangat saurna teh bah sareng ngabahayakeun. Nanging keur abdi mah memang tos teu aya deui jalan bah. Kajabi ti kedah datang ka eta tempat geus ngalandongan pun lanceuk. Mbah Johar ungut-ungutan bari terus kedal di lisan. Abah ngarti pisan Nyimas. Kangaranan ku butuh mah memang moal sieun ku naon-naon. Pangabutuh mah kawilang anu pangkuat-kuatna. Nya ari Abah mah lamun teh mah bener Nyimas, Nyimas ayu manganti boga karep keukeuh rek mawa Jaka Sinangling ka eta tempat. Luyu jeung pituduh Ki Buyut Debleng taya bayana Abah bisa nganteur. Nya ngajajabkeun nepikeun ka tempat anu dituju. Da ari di wang-wang mah jeung di lebah. Jelas moal bisa. Oh, nya nuhun atuh pami kitu mah bah. Salira kersa ngajajabkeun diri abdi. Bet henteu asa peungas teuing pangharepan tos kieu mah bah. Mung iraha waktosna urang teh sangabujeng ka dinya bah. Nya ari cek Abah mah kudu sagancang-gancang na Nyimas. Sabab kayaan Jaka Sinangling kudu buru-buru diungkulan. Kajaba lamun ayu Nyimas anu memang geus teu miharep deui Jaka Sinangling, pulih sapertos sabihari kitu tah. Kumaha atuh pami dinten enjing bah. Enjing-enjing kene urang angkat bae ngabujeng ka ditu bah. Mbah Johar memeh ngajawab dina waktu harita ngareret heula ka Pak Adung terus nyarita. Tah, Pak Adung, isukan mah barang we heula nya jeung Abah. Heueuh urang ngajelaskeun ka si Ambu ngeunaan ieu kaayaan. Keun be Nyimas ayu mah sina di dieu. Maksud Abah teh bisi leungiteun. Sabab Abah rek nganter Nyimas ayu manganti ka Guha Legok Panamping teh nya. Pak Adung tembong dina waktu harita ungeuk. Geus teu bisa ngahalang-halang ayeuna mah. Sabab geus jadi kanyataan Mbah Johar tetela memang teu mampu ngubaran kaayaan Jaka Sinangling, malah kalaka beuki ripuh kaayaanana. Nya kitu hade atuh bah. Da cacakan lamun kuring geus nyaho mah di mana lebah-lebahna Guha Legok Panamping teu naon kuring we anu nganteur. Kabederan memang teu nyaho. Ngan ngadenge we wungkul kana beja eta tempat teh kawilang sangat. Cek beja oge di dinya si Rawing tetapana. Nya ari kerja mah saperti si Rawing mah pasti moal aya nanaon sedengkeun keur urang. Mbah Johar dina waktu harita nyerenge seuri bari terus ngomong deui. Memang bener Pak Adung. Abah oge kungsi ngadenge kana eta beja teh nya. Ngan
Da ieu mah lain rek datang teu puguh, komo rek ganggu ka gaib anu ngagegeh di dinya. Tapi puguh ieu mah rek ngalaksanakeun pituduh ti Ki Buyut Debleng. Piraku gaib henteu awaseun. Apan kadar nganteur dina harti nuduhkeun tempatna wungkul ka Nyi Mas Ayu Manganti. Pak Adung dina waktu harita ungut-ungutan bari terus nyarita deui. Nya syukur be atuh ari kitu mah bah. Peperieun mah kuring teu bisa ngabantu ye ka Nyi Mas Ayu. Atuh mun kitu mah ngarah isu keneh bisa miang urang ayeuna we atuh kuring jeung Abah bebeja ka si Ambu nya ngajelaskeun ngeunaan ieu pamaksudan. Kitu ada cek kuring mah bah. Kitu hade eta mah. Aya benerna memang kudu isu-isu keneh sabab lain lampah sakedeung nuju ka eta tempat teh. Ngan ke ari jaka Sinangling dibabak ku saatu Nyi Mas. Bah Johar tumanya ka Ayu Manganti anu ditanya gancang harita nyarita dina sikep anu ngandung sumanget. Pun lanceuk wios ku abdi dipangku bah. Da muhun salami ieu oge apanan, salami abdi lumampah nuju ke tempat ieu oge ku abdi dipangkuna bah. Atuh capek Nyi Mas. Kumaha mun naon kitu teh urang minta tulung we atunya ka lalaki anu ngora keneh jeung bedas tanagana. Nya ngarah henteu capek teuing we Nyi Mas Ayuna. Henteu kedah apa? Abdi kadu kayakinan pasti kuat. Sareng urang bakal dugi ke tempat anu dimaksud. Janten abah henteu kedah bingung. Saha anu ngabantun pun lanceuk. Kitu di antarana hasil babadamian dina waktu harita. Di mana Bah Johar akhirna masa dia pikeun ngabaturan dina harti nuduhkeun tempat anu bakal dituju nyaeta Guha Legok Panamping. Peuting eta keneh. Bah Johar jeung Pak Adung arinit heula rek bebeja ngajelaskeun ka Ambu Johar ngeunaan maksudna anu rek ngajajaran Ayu Manganti ka Guha Legok Panamping. Dina poe isukna bareng jeung meletekna panon poe. Ayu Manganti jeung Bah Johar terus amitan ka pribumi. Ma Adung semu anu rada nguyung mangkarunyakeun ka Ayu Manganti sigana mah kadenge harita manehna nyarita ditujukeun ka Ayu Manganti. Wayahna ulah kapalangnya sabar Nyi Mas. Keun eta cocoba teh sing tabah di sing harepan anaknya. Mang ngadoakeun mudah-mudahan be atuh Nyi Mas dugi ke tempat anu dituju kalayan aja ka Sinangling anu teu damang sing bisa pulih deui saperti bihari. Dalam nepikeun ka kitu teh emak jeung si bapa di dieu tinang tumeureunnan milu bunga Nyi Mas. Nya lain kitu bapana. Pak Adung dina waktu harita ungeuk bari terus nyarita. Bener kitu manehna. Nya Nyi Mas Ayu, Bapak oge nya kitu ngadoakeun teh jaka Sinangling sing pulih deui saperti bihari kaayaanana. Da bisa kabayang ku Bapak oge, heuh kang ngaranan boga anu gering mah. Wah, di mana hate rek bisa tenang jeung senang. Ngan ulah kapalang sabar dina nying hareupan ieu cocoba nya Nyi Mas. Ayu Manganti tembong dina waktu harita ngabagikeun paneteupna ka Ma Adung jeung ka Pa Adung. Pribumi anu kawilang someah jeung balager. Maranehna duaan geus narima Ayu Manganti jeung Jaka Sinangling bisa milu mondok dina peuting tadi. Kadenge harita Ayu Manganti cumarita. Nyaturkeun nuhun ka Bapak sareng ka emak di dieu. Anu parantos nampi diri abdi. Sanes bae panampianana nanging estu dina sagala rupiahalna. Muga be atuh kasayan emak sareng bapa di dieu sing dibalas ku mantenna nyatana ku Gusti anu Maha Suci.
Punten mak, Pak, Billy abdi mengukur ngarepotkeun be di dieu teh. Pak Adung gideg bere terus nyarita deui. His, entong nyarita kitu Jimas. Naon anu dilakukeun ku bapa jeung si emak di dieu salaku pribumi memang ngarupikeun kewajiban kasasama anu kudu dilaksanakeun. Sabab apan tulung tinulungan teh kudu jadi pancen dina ieu kahirupan. Bah Johar dina waktu harita milu nyarita ditujukeun ka pribumi. Tak kitu we atuh Pak Adung. Nyai, abah ieu ayeuna rek miang ngajajaran Nyimas Ayunya, doakeun sing salamet sarta tepi ka tempat tujuan mulus rahayu berkah salamet. Haja atuh Nyimas, urang ngeureuyeunnya meung pengisu keneh. Ngan keukeuh wae eta teh rek dipangku kosorangan jaka sinangling teh Nyimas. Sawios ku abdi we Bah. Ayu manganti jeung Bah Johar. Geus kitu mah terus arindit. Ayu manganti dina inditna teh bari jeung mangku jaka sinangling. Pak Adung jeung pamajikanana ngajajabkeun ku paneteupna. Pak Adung kadenge harita ngagarendeng ngomong lalaunan. Nyaan bela satia tah ayu manganti teh ka salakina. Bagja, nyaan Bagja boga pamajikan anu sakitu bela nama. Nyaan bela patina teh. Ma Adung dina waktu harita ngareret bari terus ngomong. Nah ari kami teh satia kitu. Mun manehna gering, nah aku kami sok diantepkeun. Henteu diperhatikan ku kami. Nepikeun ka lamun hayang dahar oge apanan, dihuapan ku kami. Ari taun teh sok ngalolongit. Lain kitu manehna. Lain ngaleungit ieu mah, tapi ningali ayu manganti ieu mah tuh. Bet arang langka atuh ningali aya wanoja sakitu satyana. Lain rek ngabandingkeun ayu manganti jeung nu jadi pamajikan ieu mah. Ngan nyaras we ka awak sorangan. Bun keur aya nu karasa asa can pernah ngalaman di pangku saperti jaka sinangling ku ayu manganti mah. Kumaha? Jadi hayang dipangkunya? Dipangku ku kami lamun gering teh. Saperti halna jaka sinangling ku ayu manganti. Nya moal bisa atuh bapana. Beda jauh kayaan jeung ayu manganti mah. Sabab ari ayu manganti mah sanajan nya pangawak awewe. Tapi pan manehna mah jago silat. Muridna saha eta teh? Tuh ya, acan oge saminggu geus poho deui. Nyai Windu Apsari guruna ayu manganti mah. Tah nya eta. Senajan nya bener pangawak awewe, tapi dina masalah ilmu silat mah cantangku bisa diimbangan ku jago anu masih kene atah ajen pangarti. Nah, nu matak tanagana oge pasti gas kalati. Mangku jaka sinangling oge moal karasaeun capek sigana teh. Sedangkeun ari kami lain kudu mangku manehna, mendek ge kami dipangku nu jadi pamajikan ku manehna yo. Bisa wae kalaka ngabalikeun geus entong terus papanjangan urang doakeun angguran jaka sinangling sing pulih deui cager saperti bihari. Nya pugu atuh kudu cager deui mah. Bet ayu mangantina kitu deui jaka sinanglingna duanana oge jelema-jelema anu balager. Apan jaka sinangling mah tadina oge tabib sakti anu sok nulungan jalma. Ngan nya kitu geuningan. Kangaranan cocoba jeung cobaan mah aya be aya. Pak Adung jeung pamajikanana terus arasup ka jero imahna. Sedangkeun jirim ayu manganti anu mangku jaka sinangling jeung Bah Johar anu harita ngabaturan geus teu katingali deui. Tujuan anu pasti geus teu bisa dirobah deui, nyata rek lumampah nuju ka guha legok panamping.
urang tinggalkeun heula kaayaan Ayu Manganti ejeng Bah Johar anu keur lumampah nuju ka guha Legok Panamping. Caturkeun di tempat sejen. Si Topeng Mayit di tempat padumukanana narima kadatangan Sanca Dawuk ejeng Dewi Angrum. Sanggeusna ngabagiakeun kadatangan eta jalma anu ayeuna geus ngabdikeun diri ka manehna, si Topeng Mayit langsung harita tumanya.